Sampurasun. SIM kuring sareng reng-rengan. Wawakil ti OSIS SMK Negeri 1 Cugenang. Badeng ngiring ngarojong. Dina raraga Mustika Rasa nu diayakeun ku pihak Dinas Provinsi Jawa Barat. Sampurasun baraya SIM kuring dina acara Mustika Rasa ieu. Bade ngadamel anu namina laksa. Ayo urang ningal tata cara ngadamelna. Rasanya makan. Enak.